Perjalanan penuh perjuangan ya Pak ya. Melewati jalan setapak. Masya Allah. Meliput pernikahan adat Sunda di Kampung Negla ya. Kampung yang hanya 5 rumah. Ngababakan di suasana pedesaan Cibatu, Desa Cibunar, Kabupaten Garut, Jawa Barat, Indonesia. Perjuangan pengantin pernikahan melewati jalan setapak. Masya Allah. Masih banyak lagi di belakang ya. Alah Bu, hati-hati Bu, jalannya licin Bu ya. Masya Allah. Di kampung naon Bu itu Bu, itu teh? Cimuncang, Kutanagara, Malang bawa katunya. Masya Allah. Iya, iya Kampung Negla. Ya, Kampung Negla Bu ya. Oh Sami. Masya Allah, nanti ada di YouTube. Tuh, perjuangan Ibu Bapak melewati jalan setapak.
kapi banda nu bingah nu pangantenan taya bandingan dunya anu duaan nu bingah nu pangantenan ngukir geus pageh moal boga kadeudeut nu bingah nu pangantenan geus matri najan dugi kapati. Nu pangantenan
laksana baheula ukur dicita hayang mibanda nu dipicinta nyipta nyipta ti kapungkur tempan petingan di petik batur nganti nganti ku karisi inggis pasir bukan deui indah kebek ku kabunga geus raget ku akad nikah ilang rempan jeung karisi laksana ayeuna laki rabi nu bingung nu pangantengan kembang mustika resmi geus kapibanda nu bingung nu pangantengan taya bandingan dunya anu duaan nu bingung nu pangantengan mukir geus pageh moal boga kadeudeut nu bingung nu pangantengan geus matri najan dugi kapati. Nu pangantengan kumaha geus diistrengan baheula kurata pacangan ayeuna resmi geus dirapalan nu pangantenan mah teuing cacap laksana baheula ukur dicita. Nu pangantenan bungang geus diistrengan baheula kurapa pacangan ayeuna resmi geus dirapalan nu pangantenan mah teuing cacap laksana baheula ukur dicita hayang mibanda nu dipicinta nyipta nyipta ti kapungkur tempan petingan di petik batur nganti nganti ku karisi inggis pasir bukan deui indah kebek ku kabunga geus raget ku akad nikah ilang rempan jeung karisi laksana ayeuna laki rabi nu bingung nu pangantengan kembang mustika
kapi banda nu bingah nu pangantenan taya bandingan dunya anu duaan nu bingah nu pangantenan ngukir geus pageh moal boga kadede nu bingah nu pangantenan geus matri najan dugi kapati. Nu pangantenan mah reueuh cacap laksana baheula ukur dicita hayang mibanda nu dipicinta nyipta ti kapungkur rempan petingan di petik batur nganti ku karisi inggis pesek bukan deui endah kebek ku kabunga geus raget ku akad nikah ilang rempan jeung karisi laksana ayeuna laki rabi nu bingah nu pangantenan kembang mustika resmi geus kapi banda nu bingah nu pangantenan taya bandingan dunya anu duaan nu bingah nu pangantenan ngukir geus